Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bi taqwallah ittaqullaha la'allakum tuflihun. Para pengurus Masjid Al Ihwan anu kusimkeun hormat, para bapak, para ibu, jamaah panguasan Masjid Al Ihwan anu sami dihormat. Kaum muslimin wa muslimat nu aya di Leuseung sukaerang ngogé di mana bae ayana nu sami-sami kusimkeun hormat, mudah-mudahan sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur urang sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana kesaning kudot irodat anjeuna urang tiasa riung dina tempatan mulia ieu bari kaayaan cuaca sae. Shalawat wa salam mugia tetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna, mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat anjeuna anu kenging syafaatna. Para bapak, para ibu, serta can panguasan kawitan supados ageung barokahna mangga urang buka ieu panguasan kawasan dosbalah sareng niatan calikna dieu masjid urang itikaf sareng takarub ka Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikaf fi hadzal masjid taqurban Allah madumtu bihi sunatan nilai taala. Serta cana panguasan kawitan urang munajat pamudah-mudahan simkuring sakeluarga para bapak, para ibu, ahli pangosan umumna kaum muslimin wa muslimat anu aya di Leuseung sukaherang di mana bayana, mudah-mudahan urang sadayana ku Allah dipaparin daya topik magfirah rahmat ridona padlahna barokahna Allah Subhanahu wa taala, disehatkeun jasmani rohani dunia sareng akhiratna, utamina mudah-mudahan urang sadayana jantenkeun ku Allah hamba Allah anu saleh anu salihat, hamba mutakin, hamba anu bahagia dunia sareng akhiratna. Salajengna urang sadaya urang ngadonga kanggo warga-warga urang sadayana anu dina waktos ayeuna teu daramang boh teu daramang lahir teu daramang batin wabilusus kanggo Pak Haji Ahu nya, Pak Haji Ahu Maen Baoo Haji Amin sareng Haji Uka nya, Haji Uka mohon Haji Uka tah Ibu Dede Kang Dudung sinareng umumna anu teu daramang urang dina waktu saena urang doangkeun mudah-mudahan aranjeuna dipasian kasobaran katoban panyawatna dicabut ku Allah gentosan kesehatan utamina, mudah-mudahan eta teu damang teh sing jantenkeun kiparat kanggo dosa aranjeuna. Ibu-ibu anu nuju hamil mudah-mudahan ibuna disehatkeun urang kalihna oge dijaga diraksa ku Allah dina eta urang kalih. Tanamkan keimanan, ketakwaan, keimanan ke Allah, ke Rasulna, ini waktosna lancar, sama ibu na murang kalihina, utamina mudah-mudahan pamegat jantan murang kalihina, soleh, istri solehah, wabil khusus di dia, ibu Asih, ibu Rati, ibu Hani, Dewi Alawiyah, Sri Rahayu, Bandung, ibu Ansoriyah, Azizah, ibu Ajeng Febri, ibu Dini Putri, ibu Kades, ibu Ratna Ermina, ibu Nunuy Bandung, ibu Yayat, ibu Mira, khususna anu disebatan name umum nama saben teu anu nuju haramin, mudah-mudahan ku Allah dijaga diraksa. Urang sadayana dina raga milari kewajiban ilmu para putra putri urang duya urang boh di sakolana di pesantren masjidna di madrasana, mudah-mudahan Allah mapan ilmu anu barokah ilmu manfaat utamina urang duya urang jantenkeun ahli ilmu kasayan utamina ku eta ilmu, mudah-mudahan urang putra putri urang duya urang diangkat derajat dunia sareng akhiratna. Salajengna urang dinaraga milih pakasaban tukang dagang tukang tani pagi negeri basesana buburuh kulina anu nganggurna, mudah-mudahan ku Allah bukakeun pakasaban anak Allah maparin di jigana jembar luas barokah utamina, mudah-mudahan ku sabaya dari jauh urang sadiantir genari dona surga Allah Subhanahu wa taala.
Salajengna urang sadaya urang ngadoa wabil khusus kanggo anu umroh ayeuna nya panginten wabil khusus Kang Emul sang bojona 15 mudah-mudahan disehatkeun jagjagkeun tiasa ngaksanakeun ibadah umrohna bari mudah-mudahan ditampi ku Allah. Oke, mudah-mudahan uih deui ka lemah caina kayan salamat. Karun-karun urang sadayana bilusus anu parantos ngokapkeun ieu tempat anu parantos mulih karomatullah mudah-mudahan dalam kuburna ditampi iman Islamna dihampura dosana dihilgakeun pakuburanna pasian nikmat kubur makbaron janteun rodotun min rajalina pamaksaan urang nu sae dunia ukhrawi mudah-mudahan Allah ngabungkeun ijabah mudah-mudahan dagara urang sadayana di pasian kaman janteun negara anu baldatun thayyibun thayyibatun rabbun ghafur bi barakatu mikuran al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi min arrahmanir rahim malikiyawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Iladwati Nabil Mustafa Muhammadin sasam wajwaji wa anduriyati wa sabir kirami syaulam wa al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi jami'il mursalin wal mursalin. Bapak dunia bapak mana panum isyapati mana pun biar mencari apa antiha. Alhamdulillah minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruya baina wa ummatina wa jaddatina wa masayina wa jema'a sunnat wal mu'minat min masayikani wa maghribiya khususan ila ruhi sok atuh sarbatan atuh Allahumma bilaum warambum wabim wabhanum salam al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana si adibil basya asbi sebatan nu teu damang mah ngampa asbi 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 anta sabila sipa ila sipa uka sipa an la yugo sako man Allahumma inna na'udika min juni bawa dari sako wa su yang kodo wa samadil da Allah mansurna fa inna qor nasirin wa abtalana fa inna ka hurbatin wa akbir lana fa inna ka hurgabin wa rahamna fa inna qor najukna fa inna qor nyewadina wa najina minal qawmi dolamin. Allahumma inna suka wa nadawinka bi nabika mamadin sinama yiroma ya muhammadu inna tawajah nabika yirobi bihajatina lituk dolana Allahumma pasopina al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Zalika wa may yu'adzim hurmatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih. Wa uhillat lakumul an'amu illa ma yusla alaikum fajtanibur rizza minal awsani wajtanibu qawlaz zur. Wa uhillat lakumul an'amu illa ma yusla
lillahi ghair musyrikin bih. Wa may yusyrik billahi faka'annama kharra minas sama'i fatakhthufu at-thayr. Wa may yusyrik billahi faka'annama kharra minas sama'i fatakhthufu at-thayr aw tahwi bir riyu fi makanin sahih. Zalika wa man yu'addim sya'airullahi fa innaha min taqwal qulub. Lakum fiyya manafi'u ila ajalim musamman thumma mayulluha ila al-baytil atiq. Lakum fiyya manafi'u ila ajalim musamman thumma mayulluha ila al-baytil atiq. Ja'alna mansakan yadhkuru ismallah. Wa likulli ummatin ja'alna mansakan yadhkuru ismallah. Yadhkuru ismallah ala ma rajakum min bahimatil an'am. Falahu aslimu. Wa bashiril mukhabitin. Alladzina iza nukirallahu wazilat kulubum wassabirina lama asabahum wal muqimis sholah. Alladzina iza nukirallahu wazilat kulubum wassabirina lama asabahum wal muqimis sholah. Wal muqimis sholati wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wal budna ja'alnaha lakum min sya'ainil lail lakum fiha khair. Fazkuru ismallahi al-yasawaf. Fazkuru ismallahi al-yasawaf. Faiza wajabat junubuha fakulu minna wa atnimul qani'a wal mu'tar. Kazal
kadzalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Kadzalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Lan yanala Allahu lumuha wala dimaa wala qiyanalu taqwa minkum. Kazalika sakharaha lakum litukabbiru Allaha 'ala ma hadakum. Kazalika sakharaha lakum litukabbiru Allaha 'ala ma hadakum. Wa basyiril muhsinin. Sadaqallahul adzim. Tak kadinya terminal teh Bu. Bismillahirrahmanirrahim tingali. Zalika ari itu dicaritakeun. Darika ari itu dicaritakeun eta perintah perintah naon hajinya. Perintah haji jeung naon? Kedah nyebat asmaro dina poean anu ditangtukeun nyaeta naon takbir Allahu akbar sing ieu nya nepi ka tasyrik naon 11 12 13 ya atos dicarioskeun tadi nya di bulan kamari dalika itu dicaritakeun waman sareng sajalma yu'adzim anu ngagungkeun jalma. Waman sajalma yu'adzim anu ngagungkeun jalma. Hurmatilahi kana pirang-pirang kehormatan Allah. Pahwa itu ta'dim khairun eta langkung alus laku pikeun jalma inda robbihi sandingeun pangeranana jalma. Wa uhilat sareng dihalalkeun lakum pikeun anjeun naol an al an'amu ingon-ingon keur ihram mencit naon ingon tuluy dimakan dihalalkeun mangga ibu ilama kajaba perkara yucla anu dibaca ye yucla anu baca ye ma alaikum karanjeun. Nyaeta nu dibaca kajaba nu dibaca mak teh naon nu diharamkeun nyaeta ayat naon hurrimat alaikumul maitatu wadamu walamul hinjir wama uhilla ligoril ya eta nu teu meunang mah nya salianti eta mah keur ihram bu haji mangga tuang sing raos. Bazdan ibu maka kudu ngajauhan aranjeun arrizq najis minal osani tina pirang-pirang patekong. Wazdan ibu sareng kedang ngajauhan anjeun kaulajur kana ucapan anu kotor sirik di dieu mah lacut jur teh. Hunapa barina condong lillahi ka Gusti Allah, gue musyrikina turun tengah musyrikeun. Bihi ka Allah. Wa man sangaisa jalma yusyrik anu musyrik jalma billahi ka Gusti Allah, pakaan nama kaya-kaya qorro ragrag jalma minas sama iti langit. Patah tupuhu tuluy nyamber ka jalma naon atoiru manuk. Urag-urag ti langit disambar sakalikeun ku manuknya. Autawi atanapi rag-rag si jalma autawi atanapi rag-rag ngarag-ragen bihi kai si jalma naon arihu angin. Autawi atanapi ngarag-ragen kai jalma naon arihu angin. Pi makanin syahik dina tempat anu jauh.
Zalikari itu perintah Allah ya, perintah. Wa man sareng sajalma yu'adzim anu ngagungkeun jalma syailallah kana syiar-syiar Allah. Fa inna sayaqtasna tadim. Tadim kana syiar Allah. Minta taqwa qulub etatina taqwana pirang-pirang hate. Lakum tetepkeun anjeun pianina itu onta. Pihadina itu ngagungkeun pihadina dia onta pihatenya pihadina itu onta tiantawisna naon tadim Allah teh nyaeta naon mencit onta tuluy dihadiahkeun kitu tah pihadina itu onta teh manapi oi pirang-pirang kamangpaatan seperti tumpakan pake naon ginding naon teh ila jalin kana tempo musamanu diutangtukeun. Suma mahiluha tuhi kana tempat na itu onta tempat mencit itu onta ilal bayati atik nepika bayati atik nyeta Mekah tanah nu dinaon dimulia gen waikuli umatin tetep tiken pikan umat jalna ngaji gen kami mansakan kana ibadah naon tempat mencit mansakan teh mencit kurban. Tengah mencit kurban lias guru supaya eling ali kul umat ta umat kul umat supaya nyebat ismallahi kana jenengan Allah nya di waktu naon kurban kan bismillahi Allah ismallahi kana nyebat jeneng Allah alama kana perkara rojaku anu ngarizkian Allah umka itu kul umat. Mimbahi matil an'am tina sato ingon-ingon naon ingon itu ya onta sapi domanya paila hukum mangkali pangeran anjen ilaun eta pangeran waidun anu saja anu sahiji palahu maka tetep ka Allah aslimu kudu pasrah ranjen wabashir sareng mereya bar gembira anjen Muhammad al-muhbitin ka jalma-jalma nu tunduk patuh taat ka Allah. Aladina tegasna jalma-jalma iza nukiro dimana diceritakan Allah Gusti Allah wajilat maka gemetar sieun gimana nih naon kulubuhum atatena wasomirina sareng jalma-jalma nu sarobar alama kana perkara sobanu kena mahum kaitu ladina ina pirang balai wal mukimi sholat sareng anu ngadegkeun sholat wa mimma sareng tina sebagian rizki tah mimma di dinya teh nya min litabid jang pi euy kade nya wa mimma sebagian rizki rojakna anu ngarizkian kami hum ka itu ladina yung pikun nganapakeun eta jalma-jalma sebagian ulah kabeh kade nya pan kudu aya keur urang teh tuh beh nya itu kade sebagian kadenya wal budna sareng kana onta jalna ngajadikeun kami akan budna kana onta lakum pikeun anjeun min syairillah tina pirang-pirang syiarna Allah lakum tetep pikeun anjeun piha dina itu budna khairun ari kasayan pencit bikeun nya. Fazguru maka kedah nyebat aranjen ismallahi karena jenengan Allah alaiha karena itu mencit naon on sawapa bari naon bari nangtung nya geuningan mun cai ieu nya Allahu akbar Allah nangtung kitu nya bari nang sawapa teh paida wajibat di mana geus wajib naon junubuha kagirna geus naon geus naon ngudupruk ari sato teh di mana di naon cangreut tuluy naon di betot geus naon ragrag geus ragragnya teu nangtung nyang igir tuluy geus naon geus bersih dipencit tah pakulu pek nuang aranjeun min ha tina eta budha wa atimu sareng masian katuangan aranjeun
Al-Qoni'a kanu butuh. Butuh tapi imat konimah tementa bu kunu. Naon konimah butuh tapi tementa. Wal mu'tar sarang kanu naon banget butuh yang butuh turmenta imah. Ya ayah naon ayah koni ayah konimah. Api-api tebutuh ya lah konimah urang tehnya. Ali mu'tar mah naon butuh bari menta. Eh wajiban wajib teh naon kemit kurban cik menta dagingna ha eta naon ta eta mu'tar kazalika nya kitu deui sahorna nyalukeun kami sahorna nalukeun kami ha kana budna lakum pikeun aranjeun lalakum sebaya ya aranjeun tasykurun syukuran aranjeun layana la moal dugi moal nepi Allah ka Gusti Allah naon luhumuha dagingna itu onta wala dimauha sareng getina itu onta walakin yana lu tapi dugi ka Allah naon atakwa katakwaan mingkum diaranjeun dagingna moal dugi ka Allah jang pika de moal getina moal tapi niatna nu kurang teh nya nu tapi ka Allah teh nya niat nang minat mencit karena naon ye karena Allah ngagungkeun agama Allah keur yang disebut loba duit ha eta mah yang kade kadalika nya kitu sorna sakhoroha nalukeun Allah kana onta langkum bikeun aranjeun itu kabiru supaya ngagungkeun aranjeun takbir anjeun Allah ka Gusti Allah alama kana perkara za anu parantos nuduhkeun Allah kum karanjeun wa basyir sareng mereh bargembira anjeun Muhammad al musinin ka jalma-jalma anu nauhidkeun anu sarae musinin teh he muhawidin atanapi anu nauhidkeun tos ieu mah nerangkeun ieu jang pi euy alhamdulillah tah komal mun tereh ieu mah nya rayagung nyakal jauh keneh lah ingin raigung na. Tos kaya zalika ari itu naon nu dicaritakeun nyaeta naon masalah naon mencitanya haji jeung naon kurban haji teh naon panon Nabi Ibrahim teh wading pinasi teh ngagorowok kajibah aku pes wahai manusia jadi itu tergantung ke dina hadis teh tergantung jamak haji teh tergantung ngajawabna bareto keur di geruan ku Ibrahim lamun bu haji ngajawabna kana geruan Ibrahim tilu kali ai kapungkur mah sancan aya ayat ieu teh haji teh marineng nya mareng Nabi Adam sampai 50 kali tuluy kantenan nabi-nabi sanggeus aya eta mah jang pih tah naon paling bangsa kana sakali dua kali tiu kali kumaha keur ngajawabna naon urang keur aya dina sulbi indung urang paling ge bangsa dua kali tiu kali nya tah anu ieu mah jarang muluh kali mah nya tah geus ayat naon datang ayat wa'adin teras Allah teh nerangkeun naon kedah mencit jeung nyebat naon nyebat takbir dina poean anu ditangtukeun nyaeta naon ti ayamul malumat teh nya ti 10 hijriah tuluy nepi ka poean tasyrik nah eta nya kesina dalik teh nya wa may yu'adim saja mengagungkan hurmatilah karena pirang-pirang kehormatan Allah eusina teh nafsirkeun nyaeta bulan-bulan anu dimulyakeun Dzulqodah Dzulhijjah tuluy naon Muharram sareng naon sareng Rajab nya opat bulan teh anya nya taeta naon bulan nu dimulyakeun atanapi aya naon ngamulyakeun dina ibadah-ibadah haji mayakeun kana ibadah-ibadah haji
Nah, yaitunya karena ibadah-ibadah haji, kewajiban anak sarang ibadah-ibadah haji. Nah, maka pahwa hari itu tadim teh eta sae pikeun jama mungguh Allah di akhirat. Jadi segala ibadah haji teh jangin dilaksanakeun kewajiban anak pasunatan-pasunatanana eta teh naon sae kereta jalma nya ge ku Allah bakal dinaon dibales di akhirat. Wa uhiyat lakumul an'am dihalalkeun pikeun teh ingon-ingon mencit ingon-ingon naon tur ngadaharna pek ari aya duit namanya meunang sabada dipencit teh dituang nya kajaba nu teu meunang teh ilama yusla aikum nyaeta kajaba perkara anu dibacakeun ieu mah kalaikum nyaeta dina naon ayat Allah di Al-Baqarah hurimat alaikumul maikatu wadahmu wadahmu walahmul khinjiri wama uhila tak itu mah temenang kaiji naon nu temenang itu naon bangke kadua naon darah katilu daging naon bagong kaopat naon nu dipencit anu nyebut lain asma'a loker patekong abrohah ker iya diun bencit temenang haram eh ngedahar lagi nya kade bisi aya anu naon kumaha eta cenah anu naon anu sok ka astana anu ieu nya naon eh ngaranna teh numbal jeung ieu kade apal maneh numbal tu bagian anu dar haram nya kade nya numbal-numbal ah geus we ka Allah we urang mah nya pak kade bisi aya nu nya tuluy eta naon cenah hayang ieu teh nya kudu neangan me hideung tuluy di naon dipencit amun ieu teh hayang naon di etakeunana tuluy dipake tumbal nya eta nana hulu me na di ruang di naon kuburan mbah nya dagingna di naon dahar kade dagingna ge haram teh geus dinaonkeun teu kenging tah gituan teh geus zaman jahiliyah eta mah ayeuna mah leuwih saeng teh geus loba pengajian geus loba ieu eueuh lah nya lamun teh mah hayang maju usaha kudu naon kudu sing getol hudangna janari tutupna tengah peuting tuluy eteunana nya getol di mana geus meunang tong didahar kumpulkeun gunukeun sok insyaallah lah kok nama nu nu kahar di kotak we ayeuna mah tong naon tong teu kahar di kotak mah ulah nya ngan lamun ceuk eta mah kudu loba sedekah ih alus loba sedekah nya kade ulah can meunang kira-kira can meunang bati nya ngusi sogangan wah cenah lah moal leungit sedekah mah alus oh tak gitu ya geus lah bergara-baran tadi mah ulah geus di naon jauhan kurang teh geus teu naon geus teu usum lah nya tah teu usum sing sumanget ieu nya hayang beunghar hayang payu usaha yang eten ari pagayan molor atuh rek beunghar kumaha atuh nya jaman bareto mah lamun teh mah nya lamun bujak lalaki kawin ka naon ka wewe tuluy ceuk bapana teh sok basana teh nya siloka neneng hayam jago teh cenah geura ka ditu cenah encar nya dalakina na meureun naon eta teh molor bae meureun eta mah kabur we naon rezeki teh kapacok ku jadi ulah sarare kade lah mun hayang ieu mah geus we kitu we singi giat nya nah eta teh naon pajdani murriza sareng kedang ajuhan tina najis minal awsani tina pirang-pirang naon pate najis lah jauhan ya udah ku secara iya gini naon pate kong atulah ya durulayan pau atuh bararaah naon meremang mat manehan lagi ngejedog didinya bae itu bisa naon itu bisa meremang mat ngecicing we didinya pate kongnya sejumlah matak pantas di zaman disebut bareto jahili jahiliyah jahiliyah itu naon bo bodoh nih atuh da patekong naon cicing dina eta tuluy disem
Mbah diitaun cenah mere mangfaat. Wazdan ibu kojur sareng kedang ngajauhan kana ucapan naon-naon anu hacut anu goreng kadenya sing sae ucapan teh urang nya sing sae kade bohong atanapi hianat jeung ieu mah jauhan eta teh kenging musyrik kantenan teh nya. Da teh ucapan-ucapan anu dilarang ku Allah Subhanahu bersaksian jur bersaksian anu lacut. Urang teu nyaon-naon naon kulantaran naon hayang meunang duit ka urang berani naon berani bersumpah atau nabi bersaksi naon nulacut teu kenging naudzubillahi min dalik mangeunah di daharna ge lah nungeunah di daharna mah meunang kesang kaluar kesang lomokot urang capek sok ajaran dahar ngeunah aya mah teu pararuguh kitu mah nya matak jadi panyakit. Nah, mending kaya naon nungunah mah menang ladang ngaramet radang menang naon macul capek kaluar kesang menang dagang bener kaluar ngerenah dibawa nage sehat oh maros tingali 70 tahun langkung maros kasawah ngetahun sehat makanan naon maros ih dan halal diusikun nage ya tapi anu menang teparugu menang naon na tukak kesangan nih lobana teh gering we jeung ieu heueuh tah kudu naon kudu ngaca diri dinya urang teh atak tong hayang kabarita kudu barang duit teh pararuguh mah nya kade tah ieu jauhan lacut nya bohong tah eta teh kawazur ucapan naon oh bapan jadi saksi naon palsu nya ngomong bohong supaya meunangkeun naon. Ah, ayeuna mah loba ayeuna jauhan ke urang mah teu kenging. Lah. Huna palilah bari condong ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, teu ngamusyrikeun ka Allah, sajama anu musyrik ka Allah, kaya-kaya eta jama teh ragrag ti langit luhur. Wah, tuluy dinaon? Disamber disakalikeun ku manuk. Wah, naudzubillahi min dalik geus naon pejet awak teh bunya. Kata Nabi naon diragragen ngaragragen kata jamaah teh naon angin pejet hancur dina maka dina tempat anu jauh nah karet teu meunang ngamusyrikeun ka Allah Subhanahu wa taala jalma anu musyrik mah moal ditarima ku Allah lamun teu tobat jalma anu lomokot dosa ari teu musyrik mah sakumaha oh dosa na bage dina akhirna mah eta jalma bakal asup kana surga. Nu musyrik mah teu tobat mah moal. Kecuali nu musyrik mah bakal naon dihampura ku lamun tobat. Ari jalma anu berdosa lomokot mah naon sanajan teu tobat ge dina pada akhirna mah ku Allah bakal dinaon dijahit ku Allah. Matak musyrik mah pang gede-gedena dosa. Naudzubillahi min. Kalau cenak gini kena ibaratnya berdosa dihampura ku Allah. Montongnya iya mah ibaratnya mah. Ya meneng mah urang mah jadi jalma nu naon. Bener soleh urang gitu pan. Ngarah naon. Ngarah urang salamet kan gitu. Nyage kangjeng Nabi dibere pilihan. Isma sita Muhammad sek. Hirup anjen sakarep anjen. Kita tekin Muhammad tapi urang oge. Painaka mayitun. Anjeun teh moal bakal naon mah maot. Tuluy pika cinta ku anjeun saha nu pika cinta awewe jeung harta jeung naon-naon. Sabab nu pika cinta ku anjeun teh bakal berpisah. Katilu amal anjeun sakarep anjeun sabab eta amal teh bakal dibales ku Allah. Rek amal soleh berarti bakal kasolehan amal goreng lacut doraka berarti adab ti Allah Subhanahu wa taala. Tergantung silahkan ngan urang mah da nya alhamdulillah urang naon ku kolot urang timimiti naon lahir urang geus naon di adanan di komatan alhamdulillah dididik ku kolot urang alhamdulillah ieu teh urang teh geus bener dina agama anu dibikari ku Allah rawat siram tuluy naon cebor ka pangajian salat jeung sabang pangajian initan kana tempat-tempat anu naon
kasayan ieu teh urang teh keur ngajaga Islam urang supaya Islam urang teh kabawa kana maot. Ha ieu nya keur urang. Hayeu goreng lah musik mah kade meunang. Wa mayu adim sa'ira baina min taqwal qulub sa'anu naon ngagungkeun kana syiar-syiar Allah baina sok itu tadim nyaeta naon mencit mencit ingon-ingon nya dina waktu naon dina waktu kurban dina waktu naon Dzulhijjah tatuwi disedekahkeun eta teh sarujeung naon ngagungkeun syiar-syiar Allah subhanahu eta teh sami jareng takwal ku qulub walakum fi amalatmiu tetep pikeun anjeunna naon onte teh sanajan eta aya kamangmaatan dianggo naon bu onta teh nya rukub tutumpak kan giningan anjeun iri naon da gaya berarti mun boga onta teh berarti naon nu boga kaya nya tapi na waktu nareagung eta onta di naon dipencit dibagikeun ka jalma nu naon eta teh naon tiantaosna naon ngagungkeun agama Allah subhanahu padakeun eta onta teh sok dialap mangpaat ku urang nepi ka ila jalan musalim nepi naon ajal anu ditangtu waktu mencitna nya teu sagawayah kade mencit teh timimiti naon beres salat id nuki ka naon tasyrik kumalamun satacan salat id eta mah sanes kurban tapi naon hadiah eta mah nya jadi kedah naon kedah aya waktu kedah uninga urang teh baru di mana geus naon beres salat tah didinya naon urang teh naon nembe naon waktu mencit sumamaihulatu tempatna naon tempatna mencit nya ila baitil atik dugi ka naon Baitullah nya tanu dinaonkeun nu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kulli ummatin tiap-tiap umat teh jalna man kan ngajadikeun kami tempat naon mencit. Nya aya kaji di mana mencit teh lias kurjmallah supaya nyebat asmana matak lima nya pasunatan mencit teh kaji naon maca bismillah kadua dinaunkeun dihadepkeun ka kiblat maca solawat tuluy naon takbir tuluy ngadoa matak terakhirna teh si eta nu ngingkatkeun nya bismillahi Allahu akbar takbirullah sanggeus terakhir naon geus disabetkeun ka kulon naon teras nyebat asma Allah subhanahu wa ta'ala bismillahi Allahu akbar nya. Ala eta teh naon? Nyebat karena Allah geus ngarizkian tina naon? Tina sato ingon ingon nya onta, sapi, domba kumaha? Pa cenah abi mah teu kuat cenah itu naon? Papatungan sapi teh teu kuat, domba teu boga. Aya naon? Hayam jago. Nah, ibaratna nya tadi na bugiah mah meunang soha soha sah naon kurban dohaya biriki doekin bahasana gitu sah kurban ku ngocorkeun getih hayam jago naon buka hayam jago badag mahnya kurban di dieu kurban gusti abdi hayam jago bere ka kantoh kajang pipi sapi cungeun we nya berarti sok sapi cungeun nya ngan kade we kanu di deket kaum naon ngirim ulah naon ah kan bae teu nu alus oge nya nya pokona mah kumaha kemampuan urang nya di mana ari mampu mah atuh minya ah saur Cik Haji teh pa ayeuna mah moal ngiringan kana naon moal ngiringan kana reongan moal ah rek mencit hiji hiji sapi cenah ibarat ih hebat atuh eta mah nya ha tok kumaha naon kumaha urang na eta teh naon urang teh inget kana naon kana perkara nu geus dirijian ku saha ku Allah subhanahu wa ta'ala tina ingon
ingon. Nah, hebat euy lah. Nya. Nah, rajin imah kurban nya ibarat nanti reongan loba nanti dibawa ka imah. Ka eta nanti weh keun masyarakatna teh. Mana keun masyarakatna? Kade. Yeuna liminuan kurban ngana. Loba nanti eta deui. Hay barat anggeus keur masyarakatna. Weh atuh weh. Ngawe kurban nanyarira gitu. Kadenya tah ieu kade lah piraku geus ieu mah geus netral lain mah. Tah ieu eta teh naon urang teh karena naon nyebat asma Allah karena naon Allah geus ngarijian tina sato ingon ingon naik mencitna teh nya sebat asma Allah. Bailaikum ilah wa inna bang aslimu maka pangeran anjeun teh pangeran anu sae hiji wahidun palu aslimu maka kudu pasrah pasrah teh nya aya ketentuan-ketentuan Allah nya ulah basa kieu urang teh dagangna ceuk Bu Haji Mamah teh ti mimiti janari nepi ka duhur tuluy taun geus loba teh nah kudu mencit Pak tu dibagikeun asa naon asa lebar ka de ulah itung-itung lebar geus lah pokona mah Bu Haji tinggal geus etaeun sok ulah naon dibelaan teh sare dibelaan naon lulumpatan neangan dagangan geus aya dagangan teh tuluy naon kudu dipayukeun kudu ieu nah ari geus ieu ulah kadinya sing emut nu penting mah eta berarti urang geus dirijian ku Allah pasrah urang kana ketentuan anu parantos dinaonkeun ku Allah nya pokona mah wabah siril muhbitin bere habar gembira anjeun Muhammad kajalma-jalma anu taat anu tunduk ka Allah subhanahu da manusia mah naon dasarna ge ta'abbud ibadah ka saha ka Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun teu pati-pati kami nyiptakeun jin jeung manusia kecuali ibadah naon anu ku Allah tunduk we patuhnya tu aya murengket jeung ieu haji yeuh geus beuta sabaraha nya teh 50 juta kebenaran 50 juta teh aya di sawah tongkoh tah nawarkeun ieu lumayan meuning keneh beurikeun ka naon kana sawah ibaratna mah geus ieu mah jiginit sabab aya dosa nu teu bisa dihampura kecuali eta dosa teh diuk di padang Arafah engke dina akhirna naon Ka'bah kedah naon kedah di Jamal Jajak kedah lempang bung Gusti ceuk eta Ka'bah sacan Gusti ngahampura anu sakuling abdi geus dihampura Gusti abdi teu rido mawa kalempang kecuali Gusti jalma anu datang ka abdi dihampura ku Gusti diasupkeun kana surga mata aya waman daholahu kana aminan walillahi ala nasi jul sajama anu asup ka kota Mekah haji maka bakal aman dina Munir tafsir Munir Imam Nawawi Al-Bantani aman dunya jeung akhirat sok ya mudah-mudahan nya nu geus daraptar teh mudah-mudahan sing wagiru kapanggir ku Allah amin ya sing wagiru narek duh pamangih nikmatna haji mah nya cek beja we dan can pa amahnya kaijina keterangan kaduana cek beja cek batur nikmat bararah inget ka ieu jeungnya kalembur nu penting nikmat we geus nu tadina tara berjamaah daek berjamaah tadi tarang maca Quran daek maca Quran datang deui ka dieu teh naon berjamaah nah naon teu deui teu naon maca Quran nah teu deui ulah atuh nya sing lebar ongkos ka haji teh mahal dipanggil lagi hese mahal tuluy naon tah sing atuh teu kana tempat di Masjidil Haram datang ka sawah salatna ngarong kumaha meunang mong nya teu naon-naon pek bae teh naon sababna tah kelebihan umat rasul mah yeuh dina galeng teh suci ju'ilatul ardu masjidan wa tahuron dijadikeun masjid teh taneuh teh masjid bu nongga congkagok ceuk gunung teh jam 2 teh dina galeng heuh salat nong negaleng pek bae ngan keutamaan salat
bonong mual naon. Ai bareto mah keur satajan Kangjeng Nabi mah wayahna kudu di masjid. Lamun kakeunaan naon najis kudu di sofa. Matak Kangjeng Nabi mah loba kamurahanana. Masjid teh rek dina batu, rek di sawah, rek di mana salat amparan montong ngaladaun cau menang maling geus we kene naon. Salat we nya teu di amparan da masjid naon taneuh teh suci. Kecuali lamun aya tai anjing eta mah katingali pan eta mah nya. Kumaha aya tai teu meunang aya tai anjing bada naon do? Doa ieu geus katingali. Aye kitu mah teu katingali teu naon berarti eta teh suci. Daripada meunang naon di amparan ku daun cau meunang naon? Meunang maling nya. Meungeus we salat cong we di dinya. Nah, kitu. Entong atuh euy pangirikan mah nya. Merang. Tos. Sakira-kira moal balik mah bawa persiapannya. Tos. Wa basyir muhbitin. Alladina idza dzukirullah di mana dicarioskeun Allah wajilat. Maka gemet ter sieun atenanya hah sebutkeun sobirin alama sobahum jang majama anu so tah sobar euy babari diumongkeun namanya tah nya babari diucapkeunana dina pelbah naon pelaksanaan sobar teh duh naon susah hese matak pantes jama anu sobar teh naon gede ganjaran. Nah. Sobar aya tilu, kahiji sobar naon ngalaksanakeun dina katoatan, kadua sobar naon dina musibah, katilu nyaeta sobar naon ngajauhan tina kamaksiatan. Salat teh kurang-kurangna mah komonya subuh mah keur ngeunahna naon sare nya pan Rasul ge keur eta nya. Keur dina hiji hadis dina keur pingping Rasul jeung pingping Siti Aisyah teh keur ka hiji cengkat atuh Rasul atuh kehelakeun ngeunah keneh Aisyah idinan kuring teh naon kuring rek naon rek salat peuting tahajud king sabangsana begitu wudu ge tingalikeun nangis Rasul mah padahalkeun Rasul teh geus caminan gupromat qodama apalah akuna abdan syukuro nah kami teh aya sebagai hamba anu syukuran Aisyah wayah nah tak kitunya tak ieu naon di mana lamun heula urang naon urang kepret naon pamajikan urang kucai nya lamun heula naon awewe salaki kepret kucai sia molor bae gitu nya gitu ye geus ngaiteun sok nya maka insyaallah kasebut dakirin wadaki wadakirot lain anu di ieu keu teh nu di naon nu pikiran teh eusi beuteung we urang teh nya maneh bener mah kamal nya eusi beuteung bisi teu naon aing mah ade nya tah ieu sing naon sing daraek tah ieu sobar kade sobarnya tina balai ieu nya wa kumis salat sareng naon anu ngadirikeun salat anu tunduk teh eta ka hiji jama-jama naon gumetar hatena di mana dicaroskeun Allah sobar kana naon nandangan balai ngadegeun salat pi auqatiha dina naon waktu tuna komo lamun teh amanya boga can salat geus boga wudu engke insyaallah bakal boga dua cahaya wa mimma rajnaum yumpikun sareng tina perkara anu ngadigan kami di eta jama teh nganapakakeun matak nya ta ieu sedekah teh matak tadbaul bala nyehatkeun matak dina ieu naon raksa dina hadis cek Rasul raksa harta anjeun teh ku zakat ubaran lamun gering teu cager bae ku sedekah meuli pel hiji pel teh 10 juta nya hayang cager coba nu 10 juta teh bikin kanu naon kanu pakir kanu miskin nya sok sugan bere 50.000 ewang pih 50.000 teh naon bisa meuli beas daging hayam nya ngeunah minyakna
wah bakal semua insya Allah cager. Ani saya tanya, hasinu amwakum tabasan teh, jaga raksa harta ranjin teh bijakati. Kamu di Jakarta mah cetui lain beak. Bakal naon? Bakal loba. Wadawu ubaran mardokum nu teu daramang teh bisodako. Jadi ubaran teh nya geus ka ditu panyakit naon Bu Haji? Nyeta panyakit jantung. Teu bisa sare pel teh alhamdulillah nu hijina teh 2 juta. Cek urang ieu deui ayareupeun mah teu wani urang teh euy ubaran ku sedekah cek saha cek paa da teu wani ari dinaon ari diharepeun mah urang teh danya ieu mah di dieu we wani teh dina pengajian keun bae pengajian mah ubaran ku naon ku sedekah sok insyaallah pi nya kaya sing tuluyna wastaqbalu sareng hadapi anwa al bala pirang-pirang penyakit teh kunaon ku sobar. Nah sobar teh pang sae-sae na sabab babari diucapkeunana ngan hese euy ngalaksanakeun mah lah mugi bisa wajak me orang jeung umyung pikun da wal mudna jeung naha jeung kana aya keneh aya keneh nya wal mudna jareng naon onta jaal naha ngajadikeun kana eta onta teh naon lakum min sa'iril tina tanda-tandana siarna Allah lakum pihawer tapi kan anjeun teh kasaean kasaean di mana di alam dunia dipake tumpakan nya di alam akhirat mah naon janten ganjaran eta onta teh dipencit jang pih nya sing alus matak meuli sapi teh nya kebaran teh ulah anu begung nu murah ulah nya nu alus sing naon lintuh yeuna adimu cenah nya gedekeun cenah nya naon kurban anjeun teh nya supaya alusnya tuluy sanggeus kitu padkurus mallahi alaih alaiha sebat asma Allah tuluy nalika nga deg teh nya geunaan keur ngadeg teh nya ngarariungnya Allahu Akbar Allahu Akbarnya wah ngagungkeun ka sa ka Allah Subhanahu di mana geus naon ngagoler mah kablah gigir enta ragrag bersihan geus kitu naon ka hiji memeh ka batur teh nah tuang heula barak di Bu Haji tah aya sabagean 4 kilo mangga ogiru panggelana nu ieu mah nya dibikeun kedah naon memeh di kabatur pan di naon heula bisi pasak heula tuluy naon tah watimu masihan pak anu naon anu koni wal mutar nu koni mah jalma anu butuh tapi teu menta mutar mah butuh bari men nah kurban sunat mah ibu dina hadis ge kaiji kulu dahar kadua wata sodaku sidgakeun katiru wadahiru kere dimana naon kurban ayo kurban nu dinadarkeun man wajibnya tapaing tuang teh naon saalit ayo gitu mah model Bu Haji Ros ke seberapa kali kurban teh eta mah boji mangga nya rek dituang tuluy saperti lu sedekan tilu tuluy saperti lu dikere ngan meureun mun saperti lu dikere meureun mana keur jang pipihna meureunan nyawayahna we ku panitia ti berean 4 kilo nya da moal naon moal beak 4 kilo meureun nya tah kitu mangga ngan bilih tea mah ieu aturan dina agama bisu meureun cenah lu kere itu loh keun wae dari eta mah geus alhamdulillah kabeneran hiji sabelah nateh sapertujuh nateh eta sapi kabagian naon 30 kilo nah sapi sapungan alhamdulillah saton sapi nateh hiji nateh berarti teh nah dal gede iya nya ayo gitu mah sapi anu 15 kilo nya sayana sahijina naon wayah na imurnan 3 kilo dinaon tuang ngurnya 4 kilo lah tuang anu ka sanes nama di mana
dibikin ke mana ke masyarakat jeng etenana tai tete naon sae pisan kasih daging teh jam kana teh sabar ka ieu enggak daging gaganting di dina kulkas ye kupingkeun sataun ge kuat ye anu di pasar teh daging sok diberi ku uyun cuyun teh eta teh daging ti ustara kita lain lalakona lain sebulan dua bulan nanyakeun ka Neng Haji jajinya anu di ieu ningan nulangan urang anu di ieu Neng Haji ieu sabaraha taun perjalanan paling deket ti ustara kita 8 bulan 1 tahun ti payun nalika kurban di dieu bu Ibu Haji Amin teh teu aya ka Mekah disimpen we dina piser datang ka dieu teh di naon di Bandung jeung di mana di Salawu geus jarak 1 tahun eta dina piser di Tensim Guring geus datang dibikeun teu naon-naon di si tema uyunnya boga gitu gitu he pan aipan uyun teh kieu kurban teh pan sunan komo ka hiji naon dahar saperti lu ka sadua saperti lu dinaonkeun di sedekah saperti lu na dinaon di kere teh dinaon heuh di kere dibekukeun lah nya pek bae nah komo kuno nu geus naon kuno geus caranggih mah ayeuna teh nya ayeuna anu geus profesional panitia geus profesional jeung pi daging teh dinaonkeun supaya ulah beak dina naon dina waktu harita dinaonkeun di modernisardenkeun dieukeun dikaluarkeun naon kena geus naon geus areuweuh mangga mangga sih mau oh, mangga sok ah nya mangga nah di mana geus imah tuang tuluy naon pasih keun kanu butuh jeung kanu butuh tapi men tah kadarikanya kitu naluk Allah nalukeun Allah kana bunda teh pikeun aranjeun teh supaya aranjeun teh syukuran layana lu halumha moal dugi ka Allah teh naon daging geutina moal dugi tapi nu bakal dugi ka Allah mah naonna cing bener niatna mata oge nya ikhlas kana Allah subhanahu wa taala kade ulah hayang kasebut atan mah duit atan api bageran yang sama eta mah lah saukur wungkul eta mah geus we niat urang mah komo nya lamun dibudak macanya sabar ajang kurban di ditu di mapaja 130 eta aya jelema eueuh pak cenah mangan kur merengarhan we kieu aya sabaraha ayeuna kana sanon domba sabaraha 3 juta cenah 4 juta tah abi cenah meuli tah domba taye ngaranna jelemana teng ti mana eta teh teye taye ngaran keur eutana matak ari waktu dina ieu teh cenah ah warga nguruskeun ieu sabaraha dahar daging teh naon barahayang hayu we nguruskeun naon kurban jeung saab cenah nguruskeun ngabagikeun jeung ieu di mana jelema namanya cenah nu ieu na kurban na mah teh ta eta tak kitu lamun teh bisa ngan di urang mah ngaraurangkeun we da resep sok menjit milu eteuna da biasa ari mah urang kabawa naon gairah urang kana naon kanun tuh resep jeung komo lamun di para bina nu kitu nya model sangu model geus kapatihahan geus karungan ih sanajan uweuh deungeunna ge naon sok ngeunah barokah eta ieu nya taeta moal dugi ka Allah dagingna getihna naon nu tepi mah ka Allah naon niatna eta jal jalma amal solehna nu bakal dugi ka Allah sing bener kade urang sing nya ah sing lebar urang ngaluarkeun harga jutaan tapi karena naon lain karena niat Allah eta teh naon percuma lah meuning kene urang teh naon niatan ieu teh karena sa Allah subhanahu wa ta'ala wa basyiril muhsinin bere habar gembira jama-jama nusa saya nu nauhidkeun ka Allah subhanahu wa ta'ala innallaha yudafinus wallahu alsawab.
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ya Yeah.